ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'du. Alhamdulillah, puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Ilahi Robbi. Dia Maha Segala, Pemberi Segala, sehingga pada hari ini Allah masih berkenan kepada kita untuk memberikan jatah usia atau saldo usia, dan kita dalam keadaan sehat juga afiat. Yang kami hormati Ketua kajian Muslimah, dan yang kami hormati yang mengundang pada kali ini adalah Pak Haji Deni juga beserta istrinya Teh Hajatina. Kalau orang-orang memanggilnya Bu Haji, saya enggak, karena dia mungkin jauh lebih muda. Karena terlihat dari wajahnya juga masih jauh lebih muda dengan saya. Kalau saya sudah mau mendekati kepala 6 ya, sebentar lagi, dan sudah punya cucu. Jadi kalau beliau mau nyiap, saya nggak akan kasiap di usia. Tapi kalau kelebihan ada, saya kelebihan berat badan. Nah insya Allah ya saya. Nah ini terima kasih juga pada Ketua PC Persistri yang pada hari ini, Marga Asih ya, yang pada hari ini berkenan hadir dan memberikan sambutan. Juga berikut tashkil, para anggota, para simpatisan, dan yang paling keren di sebelah saya nih, ada MC yang insya Allah ke depan kita akan mengadakan pelatihan-pelatihan Ibu. Fokus pelatihan kita, pelatihan keprotokoleran. Bagi ibu-ibu yang mau ikut serta, insya Allah saya punya sedikit ilmu yang harus ditransferkan pada ibu-ibu. Tergantung nanti Teh Hajah Tina beserta Ketua Kajian Muslimah ini oke atau tidak. Jadi yes or no gitu ya. Yes or no, nya upami henteu nya hatur nuhun gitu, abinah henteu riweuh gitu nya. Tapi saya ingin siapapun bisa maju ke depan untuk menjadi MC, untuk menjadi moderator, untuk menjadi seorang daiyah, seorang perempuan, dan insya Allah ke depan justru ibu-ibu menjadi motivator muslimah. Memotivasi dirinya sendiri, memotivasi suami, dan memotivasi anak-anak kita. Betul nggak Bu? Nah, karena tema kita kali ini adalah sakinah bersamamu. Nah, nggak tahu bersama siapa, saya juga bingung ya. Nah, sakinah bersamamu. Cuma biasanya kalau kata-kata sakinah itu memang beserta suaminya ya Bu ya, beserta suaminya. Sakinah bersamamu. Ibu, kalau kita mendengar kata sakinah Bu, biasanya diidentikan dengan apa Bu? Oh sakinah, resep etamanya keluarga nate, rumah tangga nate sakinah. Kaditu nate sok nyambung, sakinah mawadah warohmah. Kalau orang bilang samawa, saya bilangnya samara. Karena sakinah mawadah rahmah, wa nama keun etamanya rarangken. Jeung nama teu dicandakan, sakinah mawadah rahmah ya. Sakinah, nah ini ada kata-kata ini biasanya Ibu kalau kata-kata sakinah, mawadah, dan rahmah itu saya bilangnya samara. Sebagaimana masakan kalau tanpa samara garing atau nggak enak ya Bu ya, laras tuh Bu. Apalagi sayuran sekeren apapun teu diuyahan tanpa garam. Wah itu matak disebut lagi dina Sunda mah kalau kita kurang didikan disebut lagi dasar si teu uyahan. Henteu disebutkan dasar setis tarasian, henteu nya punya dasar te bawangan, henteu aya dasar te uyahan. Uyahan itu kalau dalam bahasa Indonesia seseorang yang kurang ajar, kurang didikan ya. Memang kata-katanya terkesan kasar, tapi di Sunda mah dasar te uyahan. Nggak misalnya dasar te uyahan nya uyahan we perlukan, henteu, nggak seperti itu. Nah, sama rumah tangga juga ketika kurang samara itu garing. Kenapa banyak orang yang hartanya banyak tetap cerai? Kenapa ada seorang perempuan yang suaminya ganteng pakai bingit itu juga keren, itu juga cerai? Ya punya. Ongkoh kasep cek orang teh meni abdi mah nya boga salah kita jeung goreng jeung conge, tapi apa teh jeung ibu teh? Napal teh jeung ibu teh. Da eta paranti lamun dicarekan kurang denge jadi jempe. Disakana teh ibu teh keur naon we kitu nya. Matakna engke mah Bu diajar bahasa Arab. Minimal paranti pasea disangka batur keur murojaah ya. Padahal keur nyarekan salakina nya. Jadi ku bahasa Arab cenah. Sok diajar bahasa Arab. Jang naon butuhna cenah nya ari geus kolot kieu mah, geus kawin geus incuan paranti pasea. Mun pasea ku bahasa Arab batur moal apaleun.
unggal pasea aku bahasa Arab cek tatangan teh resep teh bumi eta mah unggal dinten keur murojaah nya sarwana teu apaleun bahasa Arab nya. Nah, ibu-ibu, kata-kata sakinah dengan berbagai bentuk perubahan dalam bahasa Arab disebut dina Al-Qur'an 68 kali. Ya, disebutkan, tapi berbentuk sanes sakinah hungkul, ada sakana, ada sakantum, berbagai bentuk. Karena sakinah itu ada disebut 69 kali dalam 50 ayat. Tapi disebat nate pamitalpat nyebunya mung aya dina 27 surat. Manawi mudah-mudahan tiasa dikoreksi pami ibu-ibu abdi ngadugikeun lepat. Mangga welah dicek. Nah, ibu-ibu kata sakantum, sakinah, litas kunu, da tadina mah sanes sakinah Bu, dina Al-Qur'an mah litas kunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan warahmatan. Mawaddah warahmah anu saur urang teh nyebunya matak disebut teh sakinah, tah sakinah teh tina masdar. Masdar dari kata-kata sakana. Sakana teh artinya apa, Bu? Sakana artinya tinggal. Pisau bahasa Arabnya sikinun. Sikinun. Oh, berarti rumah tangga teh kudu mamawa peso, tante kadinya henteu. Engke mah kagok mun salaki ampi ambekeun dipeunjit sakalian, bukan itu. Yang disebut dengan sikinun punya peso seukeut. Sama halnya ketika seseorang menyembelih, ketika disembelih hak, itu si binatang teh langsung cicing, langsung berhenti. Maka disebut dina bahasa Arab sukun. Sukun itu kata ibu mah tidak berharokat, padahal harokat nanti sukun. Jadi ngan teu aya bunyi a i u kayak babi bu eb. Nya. Nah, babi bu bab. Ibu eta mah abna Bu. Upami ta ti tu ente gitu teh Bu, ente. Sok. Ayeuna pami sasisu ditarikeun coba. Nah, teu tiasa gitu. Jadi nya eta abi mah tarik nganggo mik. Jadi nah itu disebut nage sukun. Maka buah sukun teh baruleud. Da lamun kitu mah eta teh buah patah dinamiana teh. Di handap jadi buah kasroh. Lamun aya pendulan saeutik buah doma. Matakna baruleud disebat nage buah sukun gitu. Mata kehidupan sehari-hari kita yang ngagilinding we Bu. Ngagilinding. Dalamun di kitu nya punya di syakal fatah itu harus terbuka. Kabayangkan ibu kacaroge, bapak, ayah mama wakalapa, tak gitu. Ya, sok cek carogena teh har, nah mama wa, gitu kan, itu asadena Bu. Engke lamun i kan beda. Kan orangnya disebatna mamah, ada sanes ibu-ibu, abi moal bunda beureun bandanya. Lamun asadena mah mama. Jadi sauran ku caranya teh mamah sayang gitu ya. Apa bapak kan asadena eta huruf patah. Kayak pami kasroh disebat kasroh pecah Bu. Pami ubi dipoto sok patah kasroh doma. Bu gaya baru patah. Kedah calang pisan kebuka. Engke pami bu kasroh. Gitu. Kan saur Ustad Ucu gaya 18 gaya istri mah. Yang punya saur Ustad Ucu ti payun nuju abdi kararesan mendampingi anjeunna sapertos teteh. Ka 13 nya ka 10 ka 11 tos kieu tos menyon tos manyun nya. Tos nonggeng mah eta panangan geus kaluhur geus kahandap geus kagigir geus berbagai cara tungtungna nu ka 17 naik kana kursi ka 18 ka kolong kursi. Bakat tingkung geus beak gaya eta teh nya ibu-ibu mah tapi keun bae dangke urang dibahas. Wihana ibu, kata sakana, nya sakinah itu tina sakana. Mata ke rumah tangga terep pok. Berarti upami sakinah itu memang penuh cinta. Orang yang bercinta tekudu jojorowokan. Sok ibu ketika melakukan sapa temon, maaf ya diungkap hubungan suami istri jojorowokan tuh. Papa, mama hayang. Ante tekudu udah ada cinta ya di dalamnya. Jempe we ukur ke we.
da eta teh suami kita teh udah paham paten. Ukur deket ya saeutik ukur kieu. Ada kata enggak? Enggak ada. Enggak ada fatah, kasroh, domah, enggak ada sukun we ukur kieu. Itu teh ningali gilak nagetos benten Bu. Itu teh nembe acan melebet kana materi itu nembe ngabahas sakana. Ketahan lah Ibu gumujengna. Sakana itu sakinah. Jadi litaskunu ilaiha, kita berniat nikah teh supados urang teh tentrem. Jadi lamun aya pernikahan ember ngararapung ya, aya mejikom ditalapung gitunya. Nah anu kitu sakinah teh. Nah sakana Bu, sakana teh sukun rep. Maka orang yang sakinah itu cinta meliputi di antara keduanya. Bagaimana malaikat tidak mau masuk, resepun malaikat teh. Dan malaikat akan balik lagi, balik arah ketika ada orang berseteru. Kabayangkan lamun suami istri pas ya wae, teteh geus kalalabur malaikat teh Bu, apalagi malaikat untuk memberi rizki. Kembali lagi Bu, sakinah. Jadi dari sebab sakinah teh naon Bu? Sabaraha kali tadi disebatna? 68 kali. Aya dina 50 ayat dicatat ku Allah teh dina 27 surat. Berarti aya mung sanes sakinah sadayana nya Bu nya sakana. Tapi ada pertanyaan Bu, aya patarosan seueur pisan patarosan. Oh cenah teori we wungkul. Dina praktekna mah da hese. Moal samata-mata Allah ngadugikeun dina Al-Qur'an kalau memang itu susah. Leres teu Bu? Dan nu babari mah teu kudu. Komo nu hampang-hampang mah teu kedah seueur dibahas dugikeun ka ayatna oge 68 kali kata sakana atanapi sakinah atanapi litaskunu teh. Moal wakal lebet kana mawadah warohmah Bu, ieu mah sakana we heula. Parantos paham Ibu? Sakana parantos paham? Geranya pas kitu teh nyebat paham acan. Nyebat henteu dah yang apal gitu nya. Jadi nate tungtung nate ngajaran tuluy itu nu mana gitu nya. Duka molohok pedah naon gitu ya teh nya ibu-ibu teh. Nah, ibu-ibu ku abdi didugikeun ya Bu nya. Santai we aja ya Bu ya, santai we urang mah supados urang kaala elmuna. Da ilmu simkuring mudah-mudahan ieu ilmu kanggo terapan. Sanes kanggo diapalkeun da ayat Al-Qur'an mah tos pada uninga dina Quran surat Ar-Rum. Pami dina uleman geuning aya nah huruf kufi atanapi huruf-huruf nu sanesna nya sok aya. Urang teh ukur di aos sungguh terus apal da ayatna pasti kadinya gitu. Cuma bagaimana kita mengimplementasikannya, bagaimana kita melakukannya dalam kehidupan sehari-hari. Makanya seorang istri itu sebetulnya dia harus punya ilmu yang maksimal Bu. Urang teh nya ahli psikolog, ahli akuntansi nya Bu nya nepikeun ka jadi dokter. Da caroge ateul oge ku urang apa di garwanana. Matak ibu eta dararamang rorombeheun teh paranti ngagarwan caroge apa? Nya caroge hayang digarwan ku ibu teh digusruk da jiga parud meureunna nya. Tapi insyaallah Bu abdi mah damang rorombeheun teh di kaos kakian Bu. Damang gitu. Nya pan moal katingal ku ibu ayeuna. Matak pami motosim kuring tong sok sareng sampeana bisi katingali memecah kesukuannya. Sok insyaallah bolah nganggo kaos kaki dararamang niatna nya niat awalna insyaallah eta memang orang dina kaayaan nutup aurat. Ibu cag memang ayat Al-Qur'an mah ku urang tos pada uninga nya. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Naon Bu ayatna teh Bu? Kumaha Bu? Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litas kunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan warohmatan mawaddata warohmata. Moal waka ngabahas mawaddah sareng rohmana urang sakinah we. Ta Allah teh nyiptakeun salah sawios ayatna tandana teh wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan. Tah azwajan teh diartikan bukan istri tapi pasangan. Pami pasangan, pami urang hidup Bu ya, kita hidup punya pasangan Bu. Atas, bawah, kanan, kiri, besar, kecil, tinggi, pendek gitu. Keluar, masuk itu ada Bu. Entak suami istri. Karena nanti
suami itu kalau kita bahas di dalam Quran surat An-Nisa, itu An-Nisa bandingan, banyak sabalikna tina An-Nisa rijal. Pami muzakar, mu'annas gitu. Ya punya eta aya berpasangan. Nah azwajan teh berpasangan. Ibu dina Quran surat An-Nisa kan diuningakeun. Quran surat An-Nisa matak dibahas di dinya teh teu aya Quran surat rijal teu aya. Pami nisa sareng rijal. Pami muzakar sareng mu'annas eta tina sekna pamegat atau istri. Tah dari sisi dia punya apa di dalam dirina gitu. Ibu pamegat istri, abdi istri ya pamegat tah gitu. Eta mah hanya dari sisi seks, jenis kelaminnya. Tapi upami dina Quran surat An-Nisa bandinganana teh rijal eta mah peran fungsi. Matak moal ibu pami nisa kadituna teh jantan muzakar henteu. Pami nisa rijal peran fungsi. Fungsi perempuan dan fungsi laki-laki gitu. Oke, orang katingal bu kurang. Da apa yang ada di dalam diri perempuan itu ada punya sesuatu yang terbelah. Maka otak nage kebelah. Laki-laki punya sesuatu di dalam dirinya adalah fokus. Matak otak nage fokus. Kalau kita memahami masing-masing peran dan fungsi perempuan moal seueur pipaseaeun. Ah aya we pipaseaeun mah aya bu. Da sendok mah paket rokna sareng piring. Jadi nu caket paket rok mah ibu, saya tidak akan bertengkar dengan ketua PC yang ada di Marga Asih da tepang nage langki. Tapi saya akan sering bertengkar dengan misalkan aya tatangga da katingali, ada suami da katingali juntrungnya. Saya paling di sini baru komunikasi misalkan sareng Teh Haji Tina. Itu pun baru ketemu saat ini kumaha juntrungna Bu Haji Tina. Mungkin Bu Haji Tina juga belum pernah ketemu saya. Sugante cenah sorana leutik dina HP, ari pas ningali sagede kieu nah beda cenah kitu nya. Mungkin ada perbedaan seperti itu ya Bu ya. Nah, Ibu, nah kata sakinah mawadah warohmah yang disampaikan tadi pada saya adalah bagaimana peran sakinah mawadah warohmah ini sok anu naroskeun. Oh, gampang prak-prakanana siga kumaha. Leres memang. Leres ya punya, gampilnya punya. Tapi akan saya bahas bagaimana sakinah kita dalam kehidupan sehari-hari. Ibu anu kusim kuring dipihormat naha anu aya di kajian di masjid naon teh? Al-Islah dan ibu-ibu yang ada di luar sana karena ini kerjasama dengan Arisalah TV. Sengaja mendatangkan Arisalah TV supaya orang-orang yang masih punya keterbatasan waktu, tenaga, kesibukan bisa nanti dilihat di Arisalah TV. Kerjasama dengan Arisalah TV aya nama nuju zamannya medsos. Apakah Imas Karema ingin tenar? Bukan, ingin tenang. Bukan tenar tapi tenang gitu. Pengen tenang. Suatu saat besok saya meninggal, ibu masih bisa melihat foto saya yang punya banyak kelebihan berat badan gitu. Tak etanya punya kelebihan. Saya malu Bu kalau diungkap tadi jabatan ini. Sebetulnya jabatan yang paling saya syukuri adalah SK-nya dari Allah. Saya sebagai salah satu indung. Ibu punya jabatan apapun, yang perlu kita bangga adalah kita sebagai seorang indung. Da seueur fans oge ari barudak teresep ka urang mah ibu haroream teuing nya. Pajar teh kieu cenah di medsos we keren. Dari imah mah nyarekan wae budak cenah gitu. Kan eta teh aduh majlebnya banyak. Aduh cek urang teh nya kumaha ieu tah gitu nya. Nah mudah-mudahan kita mah enggak. Nah Bu, ini adalah konsep sakinah yang akan saya sampaikan pada ibu-ibu. Nah Ibu, konsep sakinah kumaha atuh carana supados urang teh sakinah tara sareng caroge. Aya genep hal Bu nu kusim kuring bade diungkap. Yang pertama adalah bagaimana kita bisa sakinah saling membantu satu sama lain. Sebagaimana disampaikan oleh Rasulullah di dalam sebuah hadisnya, itu Rasulullah orang yang paling sering membantu istrinya. Jadi kalau ada seorang suami yang membantu istrinya di rumah, itu teh sanes isis Bu. Sok aya si bapak cenah ngerakeun isisna ikatan suami. Nah, ikatan suami istri eta mah ya. ikatan suami isieun ku istrinya. Jadi
ikatan suami takut istri. Sanes Bu, justru dia menguasai konsep dan praktik. Bagaimana dia memahami berguru pada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Karena Rasulullah adalah sejatinya dia yang membantu istrinya. Sok Ibu bab ngecos wae Rasulullah mah jagoan. Ngajahit. Cuma nanti kebalikannya dengan kita Bu. Kalau suami sering membantu kita jangan ucapan keluar yang kata-kata yang tidak mengenakan. Tah gitu kelakuan teh jiga Rasul. Pan keheul nya digitukeun teh. Keheul teh Bu. Sok ibunya ketika ibu bisa sesuatu bisa terus kurerencangan teh dikitukeun karek kurerencangan Bu. Emang bisa sinarieun maneh bisa itu teh nih nyeletit emang tidak menjawab. Emang tengah waler, tapi jawaban yang di sini teh unggal panggil jeung si ibu eta tah si ibu ieu dicatat nu baheula ngahina teh gitu nya. Jadi ketika suami nyemirnya sepatu sendiri sepatu kita tah gitu alus. Tong eleh ku tukang semir cenah gitu. Aduh eta teh nya. Jadi keun antepkeun Bu dibiarkan. Karena di sini adalah kita akan bisa sakinah ketika di dalam rumah tangga itu saling membantu. Nu kahiji aya genep ya Bu nya. Nah, ibu perempuan itu multitasking. Bisa dalam 1 menit, detik, dia bisa melakukan lebih dari 3 pekerjaan. Nu sami Bu. Yuk ibu-ibu, kalau pagi hari ya, masak, udah bisa sambil cuci piring ya. Bari kompor gas nata aya nu opat gini ya, nu hiji naheureuh cai, nu hiji ngagoreng, nu hiji nyayur, itu bisa. Tidak pahili. Tidak jadi sayur kacang diasupkeun kana teko, henteu. Gitu cerdas gitu, ada kecerdasan. Ngagoreng misalnya teh enggak, misalkan goreng tempe diasupkeun kana panci anu aya cayan, enggak, itu bisa. Dan bukan hanya itu, sambil cuci piring, bisa sambil masak, bisa sambil nyuci. Karena mesin cucinya nu bunyi teh gini, trik, toong pareuman drain piceun caina. Balik deui ibu teh nyuci piring deui. Masih mungkin, itu baru 3, masih mungkin ibu magicom hurung di toongan bisa tengah jepret. Pan paling keheul tanya, tadi ngajepret pas adzan maghrib, alhamdulillah sangu asak, pas ditingali cai kene. Aduh makaning adzan geus ngagoarnya. Aduh kumaha, da teh sok pede teh nya, masukkeun di bari naon penuh. Nyalaku, nah cenah listrik teh pukul pokok sorangan teh jepretkeun. Nyarekan ke bapak nanti, bapak padahal mama engke mah inget tanduk kata apal mama kernyang. Keluarlah kata-kata ya yang tidak mengenakan. Ibu itu baru 4. Belum lagi ibu itu baru 4 ya. Cuci piring, bari ngagoreng, bari nyeseh, bari nyangu. Karena mau menyajikan, ibu masih bisa bawa piring. Nu baseuh kadiekeun, nu garing di kana meja makankeun, itu bisa. Dan ibu masih bisa ngecek anak-anak. Di mana sakedap deui buka itu masih. Pak jam sabaraha we? Ada tong telat pan mama yang buka bareng. Masih nyentek juga gitu masih. Masih perempuan, masih bisa OL. Masih kene ada waktu untuk nonton sinetron. Masih itu masih ada. Dan bisa mungkin kalau dihitung bisa sampai 6 atau 7. Karena di otaknya tuh kebelah-belah. Dia bisa mengerjakan banyak hal. Sementara ibu, kaum laki-laki, jangan ibu berharap banyak. Kan memang saling membantu. Tapi laki-laki tidak bisa mengerjakan sesuatu dalam satu waktu itu berbagai hal, nggak bisa Bu. Kalau dia sudah fokus, telinganya jadi bonge. Ibu mah masih tiasa. Kerfokus ibu, tahu. Ibu masih cek ibu teh lain nu langganan teu ngeunah eta mah. Kamari ge rada hasem itu teh dipegat, masih terdengar. Itu keren ibu-ibu luar biasa. Bahkan nanti saya mah mengalami sendiri. Ibu-ibunya saking kebelah-belah dina otakna, apan sente kakatuhu nah mengkolna ka kenca. Nya, ongko klip foto-fotonya dikatuhu. Rasa ka kenca ternyata memang seperti itu. Jadi di sini nanti emang kebelah-belah gitu. Sementara bapak-bapak, ibu kalau lagi ngeliat TV, ku ibu tong diganggu. Pak ngangkatkeun sayur. Bapak, ibu, wah asup. Itu bapak kalaka. Iya bisi tutong.
sugan terek abus. Bapak, nona nganggerohan itu teh Bu. Urang mah geus jojorowokan tita tadi. Kenapa? Karena dia memang fokus dalam dirinya, ada muzakar, sesuatu yang fokus di dalam dirinya. Matak jarang Ibu aya bapak-bapak kapangaosan budak teh diabringkeun jeung bebenyit-bebenyitna datara. Ya. Ibu-ibu masuk diabringkeun tara aya nu naros kieu. Ibu budak genep-genepanana di canaknya dah hayong tenang. Budak tiluanana budak 8 diabringkeun 8-anana. Data aya yang enggak ada yang bertanya, Bu, eta barudak dicanak sadayana ari caroge ka mana? Enggak. Coba bapak-bapak anakna 8 dibakal 8 anak. Pasti ada yang komen, lainnya ngaji-ngaji wae kudu mawa budak. Ka mana eta pamajikanana gitu Bu eta teh. Ya, sok yang bawa rapot siapa Bu? Ibu. Bapak nama ukur kunaon beureum nyalahkeun di ka urang. Ngan beureum cenah kitu nya. Padahal nu beureumna teh ngan hiji. Nah itu adalah bagaimana ibu-ibu harus memahami bapak-bapak. Betul, bapak-bapak memang harus ada di sana salah satu sakinah, ibu dibantu. Mun ibu misalkan nyeseuh bapak moe, eta keren luar biasa. Isuk teh ibu nyeseuh deui da anu moe. Aya kasur seuseuh da si bapak rek moe. Aya karpet seuseuh mumpung si bapak daek. Tah cenah bapak dangukeun na ari salah TV, cek Imas Karya mah oge. Wah ibu teh ngadeluk nyeseuh. Anu aya di seuseuhan ngarasi bapak daek moe nya teu kitu-kitu teuing atuh ibunya. Ini bapak-bapak harus lebih banyak membantu. Tepira bantuan anak teh ibu sedikit tapi membuat ibu semangat. Bu ya, eta nu kahiji. Karena nanti memang di dalam diri perempuan ibu dia kan tasa aluna bihinya punya. Dina anisana tasa aluna bihi. Tasa aluna bihi teh itu saling meminta, termasuk meminta bantuan. Meskipun terkenal nanti perempuan masuk punta penta, ari lalaki masuk burabere, gitunya. Tibalik teh Bu. Yang kedua, saling memahami perasaan. Bu catat, perempuan paling fokus, paling resep, paling nyes, merasa sakinah, merasa tentram ketika dipenuhi isi hati dan isi dompet. Saur ibu teh asa henteu tong munapek nya. Daknya ayeuna isi hati dipuji wungkul pada ringan kosong danger ibu galau. Unggal Pak bea seep mamah mah meuniku lucu. Da angger ibu keheul. Mamah mah lucu, dilucu-lucu bari pada ringan kosong teu biasa letar-letar acan mah da keheul. Jadi isi hati, makanya kenapa perempuan berdandan. Kenapa perempuan senang matching? Karena senang pujian. Tapi tong pupujieun, batur teu muji, abi lucu teu. Pas eueuh nu muji teh, Bapak atuh hiji-hijieun, Bapak atuh nu muji, maksanya. Tapi laki-laki juga harus memahami, kenapa perempuan punya kerudung hitam bukan satu. Nu ieu mah bordelna di handap, ieu mah bordelna di luhur, nu hiji eueuh bordelan. Sadayana hideung padahal sarua wae kitu nya sami wae. Tiu hideung gaduh sabaraha Bu, gamis hideung gaduh sabaraha kan banyak. Hiji waktu mah ibu rek pangaosannya kudu matching sagagala. Batur oge riweuh moal muji ibu. Batur ge riweuh mikiran soranganana hayang dipuji ku batur sarua. Matak ibu-ibu mah matching ti mimiti tiungnya, paniti, bros, kantong, sendal, kaos kaki. Nepikeun ka bungkus HP ge kudu sarua warnana. Bahkan hiji waktu mah ibu ngejentul sisi jalan salila-lila, eta Grab geus nawaran moal, angkot nawaran moal, ojek nawaran moal, da baju hideung angkot hejo ngaliwat moal. Ya, angkot koneng ngaliwat moal gideug. Aya deui nu beureum. Nah si ibu ngajejentul geus aya kana sajamna, da angkot hideung can ngaliwat, eta angkot kudu matching jeung tiung abdi gitu. Kan ibu-ibu teh jadi mararoalnya. Nah, ibu itu perempuan. Makanya kenapa perempuan juga disebut mar'ah. Perempuan. Karena perempuan lamun disakalna dikahandapkeun jadi mir'ah. Mir'ah teh cermin. Maka perempuan adalah cerminan bagi anak-anaknya. Dan istri adalah cermin bagi suaminya. Jadi ibu lamun barudak ibu koret tong nyalahkeun caroge, komo nyalahkeun tatangga. Nah cenah budak abdi teh koret juga Pak Haji Deni entong ibu jauh eta mah nya budak ibu eta mah nyalahkeun Pak Haji Deni eta mah urusanana sareng Teh Haji Tina nya. Bu, perempuan itu cerminan bagi
anak-anaknya. Jadi lamun aya ibu gaduh budak, gaduh putra, heug sok ieu geuning Bu. Cag ibu jempe tah indungna eta kitu. Nya koretnya dan pami dina teori mah Bu, pami fisik rata-rata karamakna kuatna teh gitu. Tapi upami perilaku ka ibuna. Tak pami aya budak bodoh tah ti ibu. Cek ibu teh asah henteu nya. Karunya teuing ibu budak teh goreng ti bapakna bodoh ti indungna. Ari urang mah nya, ari urang mah geulis bodoh, bapakna mah goreng pinter, ari budak ti balik. Ari beungeut awak ka bapakna, ari bodoh ka indungna. Jadi budak teh nya bodoh nya goreng, karunya eta teh jadi korban. Mending urang nya bunya. Bodoh oge geulis gitu. Cek bapakna teh nya mending bapak goreng oge pinter gitu nya. Ai budak karunya korbana. Nah, ibu jadi itu adalah cerminan ibu ya. Nah, ibu punten sakali deui bahwa perempuan itu lebih banyak ingin diisi difokus isi hati. Entak caroge entong pelit kana muji ente kenging. Saya sampaikan Bu, ketika saya punya anak 3, suami saya tuh beralih panggilan jadi yayang. Ka abdi teh nyauranana teh. Ibu teh langsung nah hatena teh geranya sirik nate gitu geranya sirik tanata mampu teh geranya. Jadi di rumah itu sebutan beda Bu. Demokrasi. Anak saya yang paling pertama sok nyebat ke abi teh emakku. Emak asa zaman hawu gitu nya, zaman bala. Tapi biarin gitu. Dan anak yang kedua manggilnya mami, mam. Mangga. Anak saya yang ketiga manggil bunda. Matak abi disebat nage Bunda Syahdan pamidina Facebook. Bunda Imas Karyama. Untuk menutupi saya suka malu kalau dipanggil ustadah. Da ustadah mah kadaki ibu-ibu anu kusim. Daramang ibu. Tanya ari abdi mah da sesah bade kitu teh. Nya heug ibu suatu saat abdi ceramah. Innal hamdalillah. Cek ibu teh cenah pilihanana lamun teu nyeri huntu. Kergalau dompetna kosong eta teh nya. Nah, Bu, sekali lagi perempuan itu perlu isi hati. Jadi bapakna teh sering we gitu. Mah meni raosnya ieu teh. Sayur, nanya misalnya teh ibu teh, "Caminggu sugan sayur eta we terusnya ibu teh." Terus ibunya bikin sayur itu lagi. Itu perempuan itu kadang-kadang tipe pencemburu bukan hanya pada seseorang. Itu hate Bu, hatena. Jangan pernah menyakiti perempuan sakali we. Sok jadi lami. Contoh Bu, caroge ibu meser bensin. Ka tukang bensin kan seueur ena mah ece-ece nya. Cek caroge ibu teh 100.000. Da ibu salilil 100.000. Terus ya gitu. Padahal si bapak mah nyaramah we pada semua orang. Nada ibu mah bet cemburu, da si bapak ge moal balik deui neangan si ece eta. Nah ari ibu, nya makanya ibu merasa siun teh karebut teh gitu. Nepi ka bumi di jalan teh 100.000. Cek saroge ibu teh, si mama naon? Encan turun karek ge ngerem 100.000. Teh ibu teh nya karek turun ngelaksonan 100.000. Diturunkan siapa orang cek sarogena teh ditata dengan 100.000 we itu lain ku ibu atunya. Nah itu teh pada siapapun Bu, termasuk pada apapun juga perempuan tuh cemburu. Si bapak ngalaptop wae nya cek ibu tuh hayo we ngalaptop dicekelan ditoelan mamah mah teu pernah ditoel gitu. Eta laptop wae cemburu laptop. Terus we laptopnya ditoelan ugal poe, diusapan, ditatangkep. Ini ibu emang ibu yang jadi laptop. Bisa diengklik itu iya gitu nya. Bisa dicolokeun ngarahurung gitu. Pan ibu mah lain laptop. Hiji waktu mah ibu sirik karena gelasnya. Si bapak keur nonton TV tanya nyoo gelas we nya da aya kopian suruput deui bari seuri. Tuh, ada kanu gelas ora seuri. Ari abi ngaliwat teh di seurian. Cek cara genatenya sok atuh ibu jadi gelas. Kalau kata Ustaz Epi mah cenanya sok sirik urang mah kaku kumpul cenanya.
Hiji waktu mah ibunya pan kukumpul mah diprong sapoe jeputnya. Karek ngerenya disaeutik oge wah curing haknya. Kema ibu jadi kukumpul. Di bumi teh kahandapnya mancing. Pancingan geuninnya leutik sagede kieu. Kalamun aya ngerenyet berarti teh aya nu nyangut. Buru-buru dikitukeun celom ku nyunyut giriwil gitu. Ibu mah kana kukumpul wae sok sirik. Dikukumpul diperong wae ari aku enggak pernah diperong. Nyamanya ibu ku caroge rek diperong kieu ibu. Da sieun abi mah ibu. Engke mah ibu jiga kukumpul we lok-lokan ka handap ka luhur, lok-lokan. Nya da ibu-ibu mah nya sami ibu eta teh. Di wae ku tukang pom bensin nu teuing geulis teuing teu kategori si bapaknya boga-bogaan duit boa henteu. Boa seksi boa henteu. Ribu udah si bapak ge ambakeun ibu ditu-kitu teuing mah nya. Tapi ibu memang bapak juga harus menjaga tadi da ibu teh perlu isi hati. Ibu ari orang sok muji batur teh nu kasep. Oh, tara sakitu aya artis teh. Artis nya anu kasep teh sanes urang nu hoyong wungkul. Bapak itu meuni kasepnya artis da caroge mah cantang tu timuru Bu. Nah ari urang mama itu misalkan aya artis da terkenal acan lainnya mama muni geuleuh ari artis dipuji terus dapat da sarwana pelebah bapak hayang itu mah teu hayangeun nya teu nah bet Bu. Makanya harus menjaga rasa, menjaga hati karena perempuan itu butuh isi hati sama isi dompet. Hehe ibu mahnya gara gumujang bari dina manah teh da nya cenah kitu. Ketika perempuan lihat Bu wajahnya Bu, tanggal berapa? Tanggal hiji nepikan tanggal 10. Pak, Bapak. Kacaroge teh nya menikot ka sayang luar biasanya. Pertos pun lanceuk kan nyawaran ka abdi teh yayang Bu. Tos budak tilu teh tong waka atoh ibu da teh hilapun nami abdi. Kulantaran hilap yang geus yayang gitu. Daripada indung barudak. Tuh indung maneh nah disebut nantinya. Kada ibunya indung si kucrit cenah. Tuh indung si kucrit, emang barudak teh si kucrit hungkulnya. Engke mah kagok lah Pak indung bebenyit teh nya kan barudak laleutik keneh. Bu, kembali bahwa perempuan itu perlu isi hati sama isi dompet. Tinggal di tanggal na ibu tanggal sabaraha hiji nepi ka tanggal 10 sumringah. Bapak teu hoyong nanaon oge kuat ka di asong-asong. Ke tanggal 11 dugikeun ka tanggal 20 henteu ambak-ambakan mangan kieu we mah cai mangga engke tanggal nanti ti tanggal 2 hiji nepi ka tanggal 3 mah cai emang teu boga suku. Jadi beda soalnya gajihanana tos tereh saat dompetna jadi rudet teu kenging ya bunya sami wae. Makanya kenapa Rasulullah menyampaikan kebanyakan isi neraka itu adalah perempuan. Kenapa Bu? Kurang bersyukur. Apakah karena kufur pada Allah? Bukan, tapi karena kebaikan suami sering dihilapkeun. Kamari mah bapak mama ngaos ya itu mah ka Nanjung. Alhamdulillah disuguhan ulen tah. Bapak mah teu pernah mangmeulikeun ulen tah Pak. Mamah mah dibere ulen tah ku Kang Haji Deni tah asli. Oh disebut we terus ibunya. Bapak mah teu pernah nya teu pernah mangmeulikeun ulen ngan mangmeulikeun sagala leuwih ti ulen. Ari tatangga karek mere sakali ge meni ulu gujrudna nya ari caroge Bu. Dalamun bukan karena pernikahan ya bunya ka urang caroge hoream teuing jigana ngurus urangnya. Makanya kita teh punya potensi verbal 3 kali lipat daripada laki-laki. Pameget mah 7.000 sadinten urang mah 21.000 kata. Matak pami ibu nyeselan caroge nya tong seueur teuing salarasna mah Bu. Da leuwih ti 5 anjeunna mah moal biasa nyerap. Kalakuan, wah panjang ku ibu teh nya pas nutung-tungna teh. Geus mamah mah rek sare ayeuna mah. Caroge teh langsung nutung-tungnya sare mah sare we kantun. Jadi nu apal teh nutung-tung da ibu panjang teuing. Tidak boleh lebih dari 5. Sok pabeulit Bu. Antara bawang beureum jeung gula bodas eta ge pabeulit caroge mah. Pak sing loba gula beureumna
kade kurangan bawang bodas eta teh jadi pabeulit. Jadi bawang berem, gulana gula jadi patuker gitu tah. Bu, anu katilu saling percaya satu sama lain. Pan dina Al-Qur'an ge tos diuningakeun Ibu, teu kenging silih tuding. Leres teu Bu? Sakali we Bu, Ibu nudingnya ka caroge, eta teh kadang kumanehna teh sok dinyakeun asa aya jalan. Tapi cara oge-oge sami. Jika ibunya ku caroge, ibu teh ti tadi ti kawit punten ibunya ibu-ibu rumah tangga, da abdi oge ibu rumah tangga sami. Ugah kulem ibu. Nya ti mimiti ka warung ngaracik nyalira leres teu Bu? Ngaracik menu masak nyalira nya ibunya. Caroge tos kabujang angkat. Nyeseuh duju ka diangkatan, dugi ka disetrikaan lebetkeun kana lomari. Caroge sumping ibu keur nyaho HP. Cek carogena teh HP we haben. Keheul teu Bu? Ya, atau ibu karek jret nyetel TV. Ayo we TV lain gawe ka tita tadi ti Bapak Indit. Ya Allah eta tita tadi. Ibu ge sami caroge oge alim Bu. Dituding teh alim, makana teu kenging kan. Dina Al-Qur'an ge disebatkeun. Iyakum wazonna fa inna zonna akdabul hadis. Karena sesungguhnya sangkaan itu hanya pangbohong-bohongna di sisi ucapan. Da keheul ibu urang dituding sok kurerencangan anu salangkung urang dituding. Sabaraha ieu pangaosna meser nu kieu misalkan meser mik. Misalkan saur ibu teh nya 150, embong mahal. Padahal nya 150. Acan ongkos ucu ongkos perage ka pasar baru mah lempang. Gusti ibu teh keheul teh nya. Dan itu napal gitu. Dan suami juga sama Bu, ketika dia menuding misalkan nih, suami ibu pulang terlambat. Suami pulang terlambat, biasanya pulang jam 4, iya jam 4 lebih saehel. Ya. Di mana heula Bapak? Bapungkal pengkol lalaki teh. Keheul teh Bu, karena laki-laki itu butuh isi perut dan bawah perut. Fokusnya Bu. Jadi kalau dia datang sama ibu langsung matak disuguhan cai heula. Tong kieu mau oleh teu. Ya Allah pan manehna ge dalam keadaan lapar. Ku ibu kenal song cai, ibu gigireun menunggu perintah. Pak abdi tos siap Pak. Bapak bade naon deui gitu. Karena ibu udah siap gitu. Karena laki-laki itu butuh isi perut dan bawah perut. Kenapa ibu anak laki-laki kalau beger itu makannya banyak Bu? Coba ibu kita kaum perempuan lamun beger teh sieun gendutnya, sieun pameunteut teu glowing, ya, itu karena lebih pada hal lain gitu. Aya pameget no diet tapi lebih pada ingin kesehatan. Lamun istri mah kadang bukan ingin kesehatan, hayang lucu we katingalina gitu. Mantak abdi mah Bu, moal we diet-diet. Alhamdulillah tara nyeri cangkeng, da teu aya cangkengan. Tara nyeri cangkeng, da teu aya cangkenganana. Jadi moal nya hilap deui nyeri cangkeng teh jiga kumaha da mana cangkeng teh dirampat teh teu ayaan Bu. Jadi semuanya badan gitu. Jadi nyeri awak sana nyeri cangkeng. Nah, ibu laki-laki itu butuh isi perut. Makanya ketika dia dalam keadaan capek, ibu menawarkan, "Pak bade ngaleueut heula, tapi bade tuang heula, bilih bade ka zaman heula mangga ujuk kieu ka ibu teh." Si mama ieu meuni seungit tah. Sok atuh rek ngadahar mamah tante. Berarti ada sesuatu, mah meuni seungit. Dia pulang terlambat, ibu jangan kalah sama pegawai Indomaret. Selamat pagi, ada yang bisa saya bantu? Selamat berbelanja, terima kasih. Hari si bapak uih ka bumi. Wayah kieu karek norojol. Sok ibu pada mal Indomaret nih. Makanya kenapa ibu resep geuning balanjanya, eta ramah. Bapak juga senang nyari yang ramah-ramah, Bu. Siap, Bu, untuk menjadi perempuan yang ramah? Oke, karena laki-laki butuh isi perut. Ya, jadi ku ibu teh di Pak bilih bade tuang atuh. Tapi ku ibu di wartosan, "Pak, mamah teh uihna sonten, ke bapak di jalan meser atunya." Iya sareng iya. Jadi pas pulang teh sudah tersedia. Tapi abdi kena batuna, Bu. Abdi udur rada riut capek painten jadwal seueur teuing.
ngawa kapun lanceuk teh engke pami uih meser ieu tidur we. Pas pun lanceuk uih nah geuning di kamar keneh kunaon biasa abdi langsung cai ya. Lapar hoyong tuang. Pan abdi ngawa tuh aya pas ditingali ibu puntennya misalnya teh nami pun lanceuk didin ieu diding dikirimkeun ka diding. Paingan cek rerencangan teh naon ari kamu da saya mah keur teu botram abdi teh tos gugah teh alah ieu nah rerencangan nyebutkeun teu botram ari di aos kalur alah salah ngiri. Atuh pan kita manajemen konflik Bu, bagaimana caranya untuk yuk di WA tuh dijawab da teu aya cek caroge teh bohong nya da imang teu aya pan salah teh yang ngirim mas abet ya tingali ieu. Nah abet karerencangan ngaranna hampir sarua. Asli karencangan meser ieu meser abdi kirang sehat. Panginten kedah istirahat. Punten ke uih nyanak ieu sepados urang sareng tuang. Teu dugi buka anjeunna mah. Ari pas dugi bumi teh, tapi nyangu aya. Kumaha tuh aya lapar. Wios jeung ceplok endog wios kembali ke laptop aya endog jeung endog. Jadi pangbalikan teh Bu si endog teh nya. Jadi saling percaya satu sama lain. Selanjutnya adalah saling menjaga kepercayaan. Ibunya hampir sami sareng pembahasan nu tadi. Ibu percanten ka caroge. Caroge oge percanten ka urang tos tong seueur karena kepercayaan ini adalah salah satu cara supaya kita menjadi sakinah di dalam rumah. Percanten no ibunya, percanten. Matak tong sok noongan loket caroge. Dadina ditoong lagi moal jug nambahan duitna. Terus teh Bu, pas ku ibu ditoong teh jug bareureum moal. Tah itu teh ibu teh salah satu cirina ibu teh percanten eta teh ka caroge. Boleh, mangga, boleh ibahah, mangga. Cuma setelah itu ibu pen, tong kieu, Bapak, omah tadi ningali geuning aya duit. Nah, eta mah nu kas masjid. Monya kas masjid aya dina dompet Bapak gitu. Terus we Bu, karena perempuan itu mengungkit, tipe pengungkit. Tadi teh panahna teh ya, Bu nya. Jadi tipe historis, jadi sagala teh diungkap. Padahal nu tahun mana, Bapak kur itu pernah ku mamah katingali. Jabara nikah teh tos 30 tahun. Basa iraha, basa memeh nikah, nya merenjeng baturkeun bae antep. Jadi mengungkit, Bapak bahula gitu. Bahkan kita mah bisa menjadi momen yang tadinya indah jadi tidak indah. Karena tipe tadi teh mengungkit sesuatu teh diungkit deui ya Bu ya. Ibu sami caroge-oge kudu percanten ka urang. Suami yang percaya pada ibu biasanya dia masihkeun gaji hantenya maisyah tah mah. Kumaha mamah we. Padahal kirang wae nya Bu nya. Da untuk sekarang bubu 5 juta teh jug sasietnya Bu nya. 5 juta set teh jiga non cai dinu daun talas langsung ngagolos 5 juta ayeuna sok pamiku ibunya budak 5 ku ibu direken lah untuk biaya ini da urang mah sanes malun minta ke Allahnya adalah rizkun sarehatnya punya budak tidak banyak tuntutan temerkela kalau dalam bahasa Sunda suami soleh bejeng babatra we oge nuhun we gitu. Ayeuna ceplok endog isuk endog buleud isukna dadar endognya isukna endog diuyak-uyak nampi we da ibu tengan bisa nanyeun endog gitu nya jiga kitu nampi we gitu. Itu suami teh berarti itu dia percaya pada ibu. Dan kalau dia tidak percaya mah ibu tidak akan dipersilahkan ngaji. Contoh tadi saja saya dijemput oleh Kang Haji Deni sama Teh Haji Tina. Suami keluar ya mengantar. Kata Teh Haji Tina, "Punten Bapak ditamu telah." "Oh, mangga." Dengan sangat sumil dek, "Oh, diculik. Buah-buah itu agen culik. Itu culik nah kan bisa tapi dia percaya gitu. Percaya karena kita memang orang yang dipercaya. Keluar itu untuk apa? Sejengkal saja perempuan, seorang istri keluar tanpa izin itu kan tos tidak dalam ridhonya. Sajengkal, komo iya ngawas sabara jengkal, matak izin ya Bu. Minimal pami izin teh ya Bu. Pas kia. Ya, naon cek bapak nate. Mamah ngaos butuh santapan rohani, kalau tidak diongkosan jasmaninya bagaimana?
Karena Bu, laki-laki itu senang dipegang tangan. Resepun atau Bu, ku ibu tadi dicepengannya panangan. Kalau perempuan dipegang bahu. Di dia Bu, mata ibu teh sok nyaran deh, tara bapak nu nyaran deh ka ibu. Mun si bapak nyaran deh ka ibu, "Halik bapak meuni." Redang katanya. Tapi pas ibu, "Pak, bari kieu tah." Nah, itu suami suka, Bu. Maka kalau sakit juga itu akan mempercepat dia pulih karena ibu percaya mentak di kieu sok teh ka dieu nambut di kieu nya dicok. Sok Bu nya panangan caroge ibu. Kana ngisikan beas wae atuh si ibu mah. Dicok Bu panangan teh ya. Makanya kenapa mohon maaf ya anak-anak remaja yang kalau nanti nonton ibu anak remaja jangan sekali-kali memberikan tangan karena laki-laki akan memberikan segalanya. Itu dia Bu. Isi memang betul kadianya bersender dia akan dirampak apapun dia akan ngeplay. Tadi cepengan caroget Pak. Ya tuh Pak. Eta teh caroget teh apaleun da Bu. Ibu teh dompetna kosong. Nya da perlu isi dompetnya kieu da pamit teu damang oge tereh damang Bu. Ya Allah Pak, Masya Allah, subhanallah Bapak tos 2 minggunya kirang sehat ya, mudah-mudahan nyapanya Mama rek ngaji ongkosna ditambahan gitu. Entong Ibu misalkan Bu Imas karya mah teh saur Ibu da nya pas caroget teu damang juga mah teu nyekel mie henteu Bu. Innalhamdulillah Bapak. Nah, maduhu wa nasta'inhu. Si Bapak teh geus ngap. Bapak kiparat itu. Sakit itu kiparat Bapak. Dibaledog tah Bu ku carogenya. Jadi nya oge abi teh ustadah nya teu kenging kitu cabak nya. Dicook panangan teh Bu pamegeter sepeun teh Bu disentuhan tangan tuh paling suka. Matakna abi pami jalan-jalan sok nungtun anjeuna ke anjeuna teh sok jog nangkep. Nya ngantong Bapak atuh meuni urang selfie nya teu kudu Ibu teu kudu dibeja-beja. Meuni asana teh Ibu emang artisnya. Cepengan Bu nya mun Bapak teu damang cepengan Bu pananganna. Karena nanti ya Bu ya kata Ibu teh, "Pak ya Allah 2 minggon teu karaosnya mudah-mudahan Pak katampi Mamah ngurus Bapak ikhlas insyaallah mung eta we Pak lila teuing iraha maot Pak ulah Ibu beusi kasinggung da maot mah ku Gusti Allah nya meni asa tos lami Bapak teu damang teh Mamah ge kesel Bapak maot atuh iraha ulah nya Bu nya ulah. Nah, perempuan tuh di sini Bu punten ya ini mah salah satu contoh. Kalau anak-anak di sini, abdi teh tos kolot pun Bapak aya keneh pamih kapun Bapak dikieukeun, da Bu tos capek ngaos teh ngeblesat deui da Bu, da kupun Bapak teh neng, nya Bapak ge apal ngaji teh capek, anjeun mah poe ieu ka Depok, isukna geus ka Pangandaran, apaan eta teh tungtung jeung tungtung, capek da kupun Bapak dikitu teh juga blesat teh Bu, enjingna teh ka mana deui we liar gitu. Itu dikieukeun sok cobi abi ku teteh dikieukeun. Cek teteh teh ka abi neng, astagfirullah. Saha enteh gitu nya. Tapi ku sepuh mah benten Bu. Nya abdi pami di kantornya aya kan di pisepuhnya di organisasi di cepengan ieu da beninges teh Bu. Kana manah teh raoseun teh. Heug pan di persisi mah abi teh di sawarana teh neng kieu-kieu oge nya. Neng Imas gitu nya ku saperti ku Bu Haji nung neng Imas tuh meni kuat ka enakeun teh Bu. Da pami abdi disebat ku ibu heug leuwih anom teh abi neng. Bari dicepengan ieu bari di tadi astagfirullah saha ieu teh nya. Nah, tapi ku sepuhna Bu itu kieu. Tah. Di kieu. Otak budak ngamuk tong piwarang jempe cepeng ieu na kieu. Da mamah mah ibu jempe kieu we. Gitu. Nya da mamah mah. Bagi handap mah nya. Itu bagi handap. Ieu mah pas budak ngamuk cempong. Ibu mah juga turunan tang tara wae atuh. Baju caram gitu ya. Musiap. Bro, itu juga nu kitu wae.
Eta teh latihan tentara cacakan. Komo lamun latihan tangtara eta ibu teh latihan wae jiga kitu ibu. Ari di piwarang ceramah sorana teh leutik. Nah, ari nyentak budak kuat ka siap. Balik kanan. Budak teh nepikeun ka sawan kuya nya. Da lamun aya mah leuwih talain kuya nu disebutna teh nya sawan teh. Tos Bu, kasabaraha Bu namanya Bu? Nah, berarti 2 deui. Pamisim kuring kapanjangan ku ibu lirenkeun. 5. Memperbanyak tema percakapan. Karena manusia itu adalah homo sapiens. Homo sapiens itu Bu resep ngumpul. Sok Ibu abdi tadi dina mobil sareng Kang Haji Deni. Nah hajarempe dah henteu. Ngobrolkeun umat bagaimana ke depan, bagaimana pola dakwah ya, bagaimana materi yang dikaji untuk kelompok ini. Itu Bu. Coba waas tuh Bu lamun tina mobil tadi taruhlah 1/2 jam. Kang Haji Deni jempe, Teh Haji Tina jempe abin kieu kieu. Waasnya Bu nya. Dina tol teh ngabret teh da sieun kasiangan. Heug mengkol kieu. Mengkol kakak tuh kita mengkol pas ngerem. Waasnya baralem kieu. Kabayang Ibu pami di rumah tangga jika kitu nembe tadi 1/2 jam oge jigana abi mah moal sanggem. Pami Ibu cobi ka dieu nya tepang sareng Bu Haji, duh kata terang namina mana hate gitu. Naroskeun tadi teh saha? Oh iya oh nya. Di emot-emot namina iya. Pami Ibu ngempal di dia terus jararempe kieu. Punten Bu dan nu bobos ge karasa. Nya pelebah anu non eta itu pasti ngobrol Bu. Di bumi osok ngobrol teh jeung caroge. Lain ngobrol teh bab listrik pareum. Internet teh hurung. Rajin ngagerowan paranti masang gas. Kunaon cenah masang gas ku caroge da sieun ngabledug. Emang lamun Ibu embung gitu ka bledug dasar wa pelebah ngabledug mah itu maot urang maot. Nah ari pelebah pi maot teh di ka carogekeun. Sok gra walaranana. Bu naha masang caroge ku si bapa. Walaranana sanes teu tiasa sieun ngabledug. Naha ari caroge kudu ka bledug ari urang henteu kitu. Mun Ibu nyaresa teu tiasa ta eta Bu paham ya. Nah Bu tara masang gas mi urang we caroge nya tak bisieun ngabledug maaskan mun ngabledug. Ibu karunya teuing caroge titah masang gas teh paranti ngabledug pan karunya tuh. Ibu nya Bu naon Bu nu namanya teh memperbanyak tema percakapan. Osok Bu ngobrol. Can bayar listrik isuk tanggal 20. Rajin ngobrol aya hayang naung wah. Barudak can bayaran. Perhatikeun mantak. Ibu eta teh tipe Bu gurunya juga kitu ka muridna. Sementara si bapak teh paling alim dikitukeun teh. Bager we Bu, bager. Gege, Pak, ditebihna Bu entong pas tanggal 20. Ya terus mun eueuh duitna. Heeh kan urang pareum ya jiga di jero kubur. Pancet carogena teh emang pernah mamah ka jero kubur kan jadi nate kitu. Ya, ngobrol Bu, ngobrolkeun naon we Bu? Ngobrolkeun negara, ngobrolkeun barudak, ngobrolkeun program rumah, tos lami teu tahsin, tos lami teu murojaah, tos lami teu jalan-jalannya sareng barudak. Pak Irhanya orang jalan-jalan asa tos lami. Bapak gaduh artos sabaraha, mamah mada teu gaduh. Nya kira-kira ka mana nya hayo we Pak urang kaluar ti bumi, kaluar we Bu. Abdi mah botram sering teh di luar rumah diburuan. Diburuan botram. Kan nu penting mah di luar rumahnya Bu. Botramnya di luar. Karena makan bersama itu bukan dengan apa dia makan, tapi dengan siapa dia menikmati. Terus Bu. Nah, suasana luar rumah itu adalah refreshing. Swafoto, Ibu selfie itu adalah refreshing. Sok sanaos teu kedah di-upload. Hiji. Tos opatnya punya. Tacan ieu tos itu adalah refreshing bagi perempuan. Maka sering ngobrol Bu, Pak, Mah, itu sering ngobrol. Anu kasabaraha eta Bu? Anu kalima. Osok ngobrol Bu. Anu katilu saling memaafkan. Kagenep, nu kagenep saling memaafkan. Upami caroge aya lepatna Bu. Langsung ngawalarna teh tarik, ayo. Ari urang bojo aya lepatna. Berarti saroleh di dieu mah nya.
Pas ditaruh caroge aya lepatna jarempe. Tapi pas ibu aya lepatna seueur, berarti saroleh. Karena nanti ciri orang pemaaf itu ada 3, Bu. Ada al-afu, harus minta maaf dulu orang itu. Baru ibu memaafkan. Aya. Pabi teu minta maaf mah, teu hayang teuing tah ngahampura. Lengkahan heula mayat orang tah kitu, Bu. Tah. Jenazah orang liwatan heula aya nu kitu. Jadi batu teh kudu minta hampura heula. Karek dihampura. Aya deui sakitu udah uyuhin nya punya. Uyuhan gitu sakitu nya hampura atuh udah dihampura. Aya nu tipe kadua memeh minta hampura terus dihampura ku ibu teh. Langsung nah teh nya dina manah teh dihampura. Aya tipe ketiga tipe istighfar. Jadi udah mah dimaafkan sama ibu teh, terus ku ibu dipang minta hampurakeun ka Gusti Allah. Dipang doakeun, dan ketika kita berdoa untuk suami kita tanpa suami kita tahu, maka malaikat akan mengaminkan hal yang sama yang kita minta. Pak, regepkeun. Puting mamah ngadoa tah tahajud nepi ka nonggeng mamah tah. Ngadoakeun bapak sing demi. Tekedah, Bu. Tekedah berarti ibu pamitos tipe eta tipe nu katilu. Tipe ibu teh tipe istighfar. Jadi istighfaro tipe tos mangahampura terus memohon pada Allah. Sok sanaos nu lepat teh itu. Tos aku ibu terus dihampura. Terus ka Allah, ya Allah, mudah-mudahan abdi oge lamun seueur lepat hampura abdi ka caroge. Mudah-mudahan ya Allah dinten ayeuna teh abdi disentak ku caroge. Mudah-mudahan we anjeunna enjing pageto mah teu kitu-kitu deui. Karena ibu nanti di surga itu Allah menginstruksi kepada malaikat. Malaikat tolong pilihkan 10 bidadari tercantik di surga untuk seorang suami yang tidak pernah molototan. Tidak pernah marah apalagi mukul. Untuk seseorang itu aya, Bu. Jadi di pasian reward, di pasian hadiah gitu. Jadi untuk utik-utik kepret cek ibu teh, Pak, ieu nu katuhu geus nu kenca acan. Punya. Nanti itu, Bu, imbasnya pada anak-anak, Bu. Dan kebanyakan anak-anak LGBT di antaranya adalah dia sering melihat ibunya di KDRT oleh ayahnya. Ayah, Bu, itu seueur. Jadi dia berperilaku jika makna. Makanya langsung gitu. Ada perempuan mah ya, Bu, ya, kalau tertawa ada sesuatu yang bergerak sebelum bibirnya bergerak. Kami tertawa di dunia publik seueuran campur pameget isi pas kieu. Tah putra ibu nu pameget kitu teh seurina. Kade. Nya urang mah kan lamun itu kade sebelum ini kieu itu kade. Jadi ge piraku. Laras bapak piraku pami di luar. Aya teh bapak-bapak keur gapleh. Prak. Aya teh, Bu. Langsung ele kita tuh, Bu, henteu da bapak-bapak mah biasa we barakatak ya, Bu nya. Ibu caroge ibu kitu teh pami seseurian nonton TV cek caroge teh mama kitu teh, Bu. Oh, berarti eta pameget gitu nya, berarti pameget damun urang mah kieu. Karena perempuan itu diberi rasa malu tinggi, Bu, ketika akalnya sudah sempurna. Urang tos sempurna, Bu, akalna atos matak urang mah loba ka era ngan kade di piarang ceramah era nya entong eta mah ada nyarekan tarik ada piarang ceramah laun kadenya punya sabaraha, Bu? Genep. Tah genep eta teh mudah-mudahan janten salah sawios cara urang rumah tangga sakinah tentrem nya tentrem matak bumi disebut nage mas kanun. Aya manzilun fisik baitun fisikna, Bu, aya kentengan aya pantat fisik baitun. Aya manzilun tempat panyanggrekan. Jadi tempat ya panganggrekan. Jadi tempat orang cicing nazala. Ya, aya oge maskanun tempat orang tenang. Matak ibu di bumi sanes ageng alitna, matak ke ibu dugikeun ka bumi aya doana. Pami ibu tos kaluar bismillah tawakkaltu alal la haula wala quwata illa billah. Tah eta mah pami kaluar ti bumi ayeuna pami tos rengse ibu ti luar kalebet.
Lebet ka bumi aya doana. Naon bu doana? Bawa ibu keluar tara kalebetnya. Bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa 'alallahi rabbana tawakkalna. Bu nya, kada hilap assalamualaikum. Ibu, pas ibu dugi kalebet bumi, sapenya bunyi? Buka kaos kaki, buka kerudung, teu kudu bari amek-amekan. Tah kaos kaki capek, sepatu dibalang-balangkeun jiga budak urang. Pas kieu Bu tah. Tos reureuh ibu dugi ayibuna, taibuna, abiduna, lirobbina, hamiduna. Emut eta Bu? Sok hilap. Nah, urang silih emutan di grup teh. Ceu abdi tos dugi langsung maca doa breng sadayana. Manawi tina urang ngaos sakali ku ibu-ibu diturutan dina grup teh aya kana 80 nu 80 teh ngaos doa eta di emutan ku ibu tuh pan amalna ngalir. Terus Bu, kumaha Bu doana teh? Ayibuna, taibuna, abiduna, lirobbina, hamiduna. Doa naon eta teh Bu? Doa pulang dari bepergian, uih ti panyabaan, tos dugi tah baca doa eta. Apal Bu? Yuk nu apa sakali upami kaluar ti bumi naon? Bismillah tawakkaltu 'alallah la haula wala quwata illa. Pas nyampe reureuh naon Bu doana? Ayibuna, taibuna, abiduna, lirobbina, hamiduna. Apa lain nama? Insya Allah mau hilap dinya orang silih emutan. Ibu-ibu nu dipayun parantos arapal tas sadayana. Mudah-mudahan ibu niat orang ti bumi sewang-sewangan ka ieu Masjid Al Islah. Terus Al Islah anu aya di daerah Nanjung. Mudah-mudahan ku Allah dipaparin kaberkahan. Anu genep tadinya bunya sok dipilih heula. Mudah-mudahan mah tiasa sadayana nu genep eta. Mudah-mudahan ageng manfaatna, nada ageng hapuntena boh bilih aya cariosan anu kirang merenah. Bilih peryogi doa-doa ibu, bilih imanya bunya, mangga ketinggal dina YouTube abdi aya doa anu ke ku ibu ohnya. Tiasa didangukeun heula ku ibu teu diregepkeun, janten apal. Entong diemut-emut ngapalkeun sesah apal. Urang nyanyi oge eta teu ngemut-ngemut hoyong apal nyanyi jadi apal. Siap Bu? Ngaturkeun nuhun ka sadayana utamina ka para pengurus Masjid Al Islah anu ngelem sim kuring Kang Haji Deni oge Teh Haji Tina oge aya di dieu suka sumpingan para rengrengan ti PC Persistri Marga Asih. Ibu-ibu sadayana ngaturkeun nuhun anu dina ieu kasempatan parantos linggih di Masjid Al Islah. Ditutup wae ku doa Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullaha li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Masya Allah, Bunda Imas telah menyampaikan materi yang begitu jelas dan memberikan motivasi kepada kita semua. Ibu-ibu rahimakumullah yang dirahmati oleh Allah. Alhamdulillah, mangga bagi yang mau bertanya seputar yang tadi tentang sakinah, boleh saya mau bertanya, mangga silakan. Ada yang mau bertanya? Oh iya, mangga. Perkenalkan nama ya dari jamaah mana? Siap. Enggak, tapi orang tahu. Kan abdi lagi kami oke setahun sampai asalkan bentuk ada sakit karena kabarnya
dan ada yang besar teman maksudnya dari doa apa ini kelas terus bermanfaat yang sahabat manfaat ini bagaimana dengan mungkin tak itu sok nyari sok itu abis besok sering nangis teh ada waktu terus masih punya sahabat tak dari kita nggak sempurna kita mau berdosa kemana kita nggak pernah hidup suami. Ya, saya langsung ya dijawab Ibu. Ibu upami ridho sapaket sareng ikhlas. Upami ikhlas kita sebagai pelaku, sebagai subjek ikhlas. Contohnya upami orang misalkan melakukan segala sesuatu karena Allah, eta ikhlas. Tapi upami ridho mah kita menerima ketetapan dari Allah, eta ridho. Berarti kita teh sebagai objek. Nah, Ibu dikantunku caroge ikhlas ridho. Ikhlas ridho itu tidak perlu diucapkan. Tapi ketika Ibu merasa tidak ada kesempurnaan, berarti itu kesolehan Ibu. Merasa banyak dosa, merasa tidak sempurna, itu adalah seseorang soleh. Benten sareng jalmi anu abdi mah soleh, abdi mah soleh, abdi mah soleh, abdi mah sampurna. Nah itu belum. Nah Ibu menunjukkan bahwa Ibu adalah di titik kesempurnaan. Kumaha tuh pami emut wae, terus saya ngadoa. Dan insya Allah seorang istri ketika ada atau tidak ada suaminya, dia berdoa tanpa dia tahu, itu Allah akan mengabulkan dan akan mengiyahkan apa yang Ibu doakan untuk yang orang yang didoakan dan untuk dirinya, sama malaikat itu diaminkan. Ibu berdoa yang terbaik, memohon ampunannya siga tadi berarti Ibu udah di tingkat anu istighfar. Sanes tingkat nuka hiji, orang minta maaf, memaafkan, tingkat nuka dua memaafkan sebelum orang minta maaf, tingkat nuka tilu mah memaafkan dan mendoakan. Nah Ibu mudah-mudahan sudah ada di titik yang nomor 3 ya Bu ya. Terasa ngadoa, ketika ingat ngadoa sedih, pasti Ibu ical panitih wae di teangan, komo ieu caroge gitu. Caroge abi mah alhamdulillah ya tos teu aya henteu, ini henteu alhamdulillah. Jadi Ibu berdoa terus. Ibu hoyong ketenangan, ya ku abi dipasihan hadiah. Mangga. Ya. Mangga teh. Ya, itu ya jawaban. Ibu kalau ada yang mau bertanya karena waktu ya Bu ya, dan saya juga mau keluar kota. Piduana Ibu badai ngalongok pun anak di pasantren nuju tahfidz Quran. Abdi teh tos kirang langkung saminggon rada sesah neda pami tos kaganggu kangen luar biasa. Eta teh rada sesah ngaleueut oge asa teu haus we. Asa teu lapar da unggal bade kieu. Piduana Ibu pun anak nembe bade majang duka 7 juz, duka 8 juznya. Abot upami anjeunna ge dina seratna teh baru kali ini merasakan kangen sama bunda yang luar biasa. Jadi abdi teh nuju ngaos serat anu dipoto ku ustadna teh nyetekiat gitu. Jadi baru kali ini Aa merasakan kangen yang luar biasa sampai nangis. Kangen bunda, kangen masakan bunda, kangen pelukan bunda, kangen usapan bunda. Tos kitu mah Bu indung teh nggak ada keceriaan gitu. Abis seserian sareng Ibu teh mah hiburan we Bu. Jadi dinten ayeuna teh anu kawitna memang hoyong enjing-enjing mios. Nanging payunan heula ibu-ibu manawi we abdi teh sareng ibu-ibu teh janten rasa aya kahibur, tapi pas liren mah emut deui we Bu. Maksudnya mudah-mudahan Ibu pun anak teras didoakeun Allahumma faqihu fiddin. Mudah-mudahan anjeunna memang janten sosok ulama yang pakih pada urusan agama. Da cita-citana rada kirang kasoran kusim bener rada kirang kasorang, rada abot ti alit ti kawit anjeunna ngisi ditarosku saha wae teu kantos robi. Cita-citanya ingin jadi ulama. Jadi teu janten pidoana nya bunya abot da upami hoyong janten guru, panginten aya turunan abdi ge guru. Upami hoyong janten ulama mah da abdi teu aya turunan gitu. Wong pilihan anjeunna hoyong janten ulama. Malih punten didugikeun kanggo ngabeberah manasim kuring. Bunda sekarang AA sudah bisa baca kitab gundul meskipun masih terbata-bata, dan sekarang sudah pada di tingkat mencintai kitab gundul meskipun belum secanggih para ustadz gitu.
Jadi berapapun uang yang diberikan sama Bunda, jangan ditanya besar kecilnya. Berapa Bunda sanggup untuk memberikan uang jajan dan itu ditabung untuk membeli kitab. Jadi tara jajan Bu anjeunna teh. Mudah-mudahan panginten prihatin ieu teh janten memudahkan dia untuk mencapai cita-citanya. Ibu pidoananya kusim kuring didugikeun ka ibu-ibu teh mudah-mudahan sanes ujubria hoyong didoakeun ku ibu-ibu anu langkung soleh ti sim kuring. Mudah-mudahan pun anak kasorang cita-citana enjing pageto pamisim kuring tos teu aya, mudah-mudahan anjeunna janten tiasa naraskeun kahoyong para ustad urang anu parantos mayunan urang. Mung sakitu Ibu hapuntenna. Pami Ibu bade naros mangga tiasa di 08 hiji. Ke Ibu tiasa patarosan Ibu ku abdi bade diwaler dina sababaraha pangaosan abdi dina YouTube-nya punya 08 hiji 32 hiji 62 30 62 08 hiji 32 hiji 62 30 62. Nami mah angger Bu tekantos gentos abdi Imas Karyamah.